Ah, itu tuh budak nu keur gawe naon, Mak? Oh, Jang. Naon teang, Mak? Ih bos, bener sapi teh dibeli kabeh. Nah, kita ini tuh bos mah. Yo bener rek dibeli bener. Ih nasi bos mah kakek kita mulang. Yo sapi naon sok di dieu kabeh dibeli kurang mah yo. Urang teh ulah sok nantang budak leutik kan boga duit ya loba. Iya, Jang. Ini tapi teh ameng teh uih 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 ngawiwirang ka kolot. Gusti, hampura. Mak, tos we sok burang kali mah candak we lah ka bumi. Pak, hapunten nya eta rai abi. Aduh, da eta mah geuninganan benten tinu murang kali sejen. Nya rada aya kelainan lah. Ku abi tos disimpen di rumah sakit jiwa. Kabur deui eta teh punten pisan. Aduh, paingan tadi teh meureun sapi-sapi abi sok lah dibeli kabeh urang mah duit mah loba cenah. Berarti abi teh tadi teh ngobrol anu jeung ti hideng we nya a. Muhun atuh Pak. Hapunten nya sakali deui Pak, aduh murang kali abdi hapunten pisan.